Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saat ini saya sedang berada di Kampung Ciastana dan di kampung ini hanya ada satu rumah, rumah milik Bapak Ana. Seperti ini suasana rumah. Sok ngararitna geura meunangkeun. Nah, ini adalah apih anaknya. Wah, ngopi mantap atuh, Pak. Ngopi, sobat ngarit ngopi. Sobat ngarit mah ngopi. Mantap ngopi, aya keneh kopi. Mohon, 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 Pak. Ah, itu kopi, Pak. Eta bieu teh tos ngopi. Ngopi ngarit, ngopi heula teh. Dulu teh ngopi. Udah biasa mah gua mah tos beurang ya. Nah, ngarit mah. Ah, geus beurang. Nya. Sagenaheun di dieu nya. Baheula abi ka dieu teh keur aya keneh bumi di ditu tuh. Ujang. Nya tos teu aya nih nya. Wah, geus araya Oh, enak. Bener. Ieu nyarira we di dieu teh bumi teh. Nyalira aya paling luhur di dinya. Oh, paling luhur paling dinya aya keneh bumi. Aya dua tilu di dinya teh. Aya 100 meter tidak? Kirang langkung lah. Kirang langkung 100 meter. Ih, si babi salah kayak itu teh. Tos sabaraha tahun di dieu? Di Ciastana teh ti barang dilahirkeun teh. Oh, ti barang dilahirkeun teh di dieu terus di dieu. Dilahirkeun teh cenah cek indung teh. Tahun 52 baheula teh. Tahun 52 ayeuna 2024. Berarti 72 tahun nya. Ya, sekitar sakituan. 72 tahun. 72 tahun. Alhamdulillah nya berarti tos apal medan di dieu sadayana nya. Wah, wah mah kuncena. Kuncena, ya. Kuncena mah di dieu mah. Paling pangheulaan nu di dieu. Ai sareng eta ada heulaan uang nya. Sa Sareng ieu tah anu padaya nya eta nya padaya. Wah, padaya Di tadi dieu, nya. bawana ge ku uwa. Oh, ka dieu teh. Kamari mah eta mah. Oh, ieu jamban ge meni raoseun kieu si Uwa. Raoseun wa jambana ieu. Caina meni herang dinya. Pinuh can ngarit teh? Lain di dieu mah loba nu teu beunang ditanya nya. Ya si Amang ge cicing wae tadi ditanya teh. Eta tah. Teu cangkeul-cangkeuleun deui. Tuh itu si Ece. Cicing wae di sisi. Tah ieu kuyang ieu. Tuh sami sareng itu ge kuyang. Hah, pokokna mah seru di dieu mah. Tukang ngarit mah da heueuh. Tah lamun ieu lain bebegig ieu lain ieu jelema ieu. Aduh ampun. Kasalak aing euy. Ini yang tadi kita sebut ya, bangunan peninggalan zaman Belanda. Katanya ini bekas pabrik, tapi nggak tahu ya pabrik apa. Dan di atas sana bekas rumah. Sebelahnya ada kolam renang dan di sini juga katanya banyak cerita-cerita hal-hal yang mistis mungkin ya. Jadi saya nggak begitu tahu ya, mohon maaf jika ada kesalahan. Tapi tadi saya ngobrol dengan salah satu warga yang tinggal di sini atau yang tahu sejarah di sini, tadi menceritakan banyak cerita, tapi mohon maaf tidak bisa saya jelaskan secara detail. Nah, kondisi bangunannya seperti ini. Tapi saya nggak berani masuk karena takut ada ular atau hal-hal yang lainnya. Oke. Tah, ieu teh di dieu teh tangga baheula mah tah. Jadi dulu tuh di sini tangga. Nah, di atas sana tuh ada kolam renang, sebelahnya rumah. Dan ini nggak tahu ya bekas pabrik atau apa. Saya pernah ke sini waktu kecil sekitar 20 tahun lalu, pas umur 9 tahunan mungkin ya. 20 tahun lalu ada. Bangunan-bangunan masih berdiri kokoh kieu, sisa-sisana mah tuh. Zaman Belanda atau dilawan. Oh. Menurut Apih Ana yang punya rumah tadi, di sini tuh ada ular besar katanya. Assalamualaikum, mohon maaf. Kami hanya membuat video saja. Tidak ada maksud untuk mengganggu. Ka mana we ieu mah? Tuh nya tadi bumi teh nu itu tuh. Estetik pisan nih. Ka mana ieu? Jembatannya sih gak kieu tuh. Itu lumayan itu power itu. Namun tiga beros mana lumayan nyeri ya. Sobat Ngarit Nusantara ya. Ini sih ngarit setelan ari. Oh, tukang ngarit teh mah gaya setelannya. Ya. Kemana? Itu jalan mana sih gitu. Jalan motor. Jembatan aja. Kampung Ciastana. Kita sudah sampai ke parkiran lagi. Sama. Saatnya kita pulang. Sampai jumpa lagi ya. Nah, oke.